Urang aing ngaji makan ngeunaheun ngadengekeun. Barang datang ka imah mah coba aing ngadoa. Gusti abdi ieu geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta meur ambruk bae Gusti. Juhu abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah Gusti. Coba atuh ya abdi tuduhkeun ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatan liqaumi yu'minun. Abdi dedehkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk. Kuari urang mulai mun urang dagang coba introspeksi ya dagang urang bener apa henteu ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanana. Mun urang dagang kumaha syaratna, coba mun urang gade menggade kumaha ja aya cara-carana hudan ieu teh Al-Qur'an teh sebagai petunjuk. Coba mun tani nu bener tanina ja aya dina aturan Al-Qur'an, cara ngabibitanana, cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya, engke ngazakatna kitu keneh, lamun urang ngawarung kitu keneh, mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya, ja aya horeng aturanna sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Ya Allah, cek Allah Quran baca minta petuduh. Ya Allah ya Rabbi, ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi. Nah sia awas ya, kunaon hayang ka awewe ka dukun baca Al-Quran, hayang naon sebagai hayang gagah jago. Tidak Al-Quran ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya. Hayang naon deui, hayang ulah kadeuleu ku jelema. Yeah. Pokona mah diwirid ku urang halimunan. Babari diwirid 7 peuting beres diwirid ku urang langsung tek tengah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilm fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmah hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allahu alam bibaradi. Walaqad yakti teman-teman nekani sunagum huming ahli Mekah ay ahli Mekah tak tegese ahli Mekah bi kitabin kalawan kitab Qur'anin tegese Quran fassalna kang merinci sunagung ing kitab bayana tegese mertelakeun sunagung ing kitab bil ikhbari kalawan nyaritakeun wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman aidi bil akhbari kalawan pirang-pirang caritaan wal wa'di wal wa'id ala ilmin ale tetep ingat tazawru halin tegese iku dadi hal ay alimin bima fusila fi tegese kang weruh kabeh kalawan barang kang den perinci maping dalam kitab hudan hale kang nuduhkeun halun minal haiku dadi hal saking warahmatan lan welas asih liqaumi yu'minuna kadue kaum kang imankeun ya kaum kabeh bihi kalawan kitab. Hal yanzuruna illa ta'wilah yauma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladzina nasu min qabl qad ja'at rusul rabbina bil haqq Fahal lana min syufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah alam bimuradi hal yanzuruna oranana ngenteni aya mayantaziruna tegese oranana ngenteni ya kufar Mekah ila tawila wanging tawilanane kitab akibat ma fi tegese akibat barang kang tetep ing dalam kitab. Yauma yati ing dalam dina teka tawiluhu tawilan kitab wa yaumul kiamati utawi yaumiku dina kiamat. Yaqulul ladzina nasu marucap sapa wong akeh kang pada lali atawa ninggalkeun ya ladzina kabeh hu ing yaumin goblu saking sadurunge taraku min qablu saking sadurunge yati ta'wilu taraku tegese ninggal ya alladzina al imana bihi imankeun bihi kalawan kitab. Qad ja'at rusulu rabbina ngucap-ngucap ilapan qad ja'at rusulu rabbina teman-teman teka apa pirang-pirang utusan pangeran ingsun sadaya bil haqqi kalawan haqq kalawan benar. Fahal lana min syufa'a maka ana ikut tetep kada ingsun sadaya apa pirang-pirang kang nyafaatan fayashfa'u lana maka enta nyafaatan ya syufa'a lana kada ingsun sadaya. Aw hal nuradu anata tawanata dan balikan ingsun sadaya ila dunya maring dunya fanamala maka enta ngamalkeun ingsun sadaya ghairal ladzi kunna na'malu ing liyane kang ana ingsun sadaya iku migawe ingsun sadaya nuwahidullah tegese nauhidkeun ingsun sadaya ing Allah wa natruku syirka lan ninggal ingsun sadaya ing syirik. Yuqalu lahum maka den ucapakeun lahum kadu alladzina apa la ora. Qala ta'ala nadawu Allah ta'ala qad khasiru teman-teman tuna ya alladzina anfusahum ing awaka alladzina asaru ila hilak tegese dadi alladzina maring iku maring rusak wa dhalla lan ilang zahaba tegese ilang anhum saking alladzina maka nu yaftarun apa barang kang ana ya alladzina kabeh iku gawe-gawe alladzina kabeh min da'wa syirik saking ngaku ing syirik. Sabada Allah ngajelaskan tentang ashabul jannah, ashabun nar, nomor katilu ashabul a'raf. Lamun jelema amalna lobaan kabagus borok loba sanajan segede sir ashabul jannah. Lamun jelema amalna begitu diproses ditimbang ternyata lobaan kana goreng sanajan lobana henteu terlalu loba sagede sireum ateul doang tetep neraka. Lamun ditimbang rata nyana teu berat ka bagus teu berat ka goreng ditenden heula ku Allah diamankeun di A'raf. Nu bisa neuleuh ka sorga bisa neuleuh ka neraka. Mun neuleuh ka sorga nyana ketap-ketapan heroi hayang geura ngagajleng-ngagajleng bae ka sorga. Mun neuleuh neraka mengkerut bangun ijib luar biasa, bahkan dirobah ku Allah beungeut na ge. Mun neuleuh ka sorga beungeut na caang herang, mun neuleuh ka neraka beungeut na hidung luar biasa. Mantak kuari ge geus dihideungan ti heula ku Allah. Nu hideung beungeut na sing hade, Wah tuh orang negro hari deung kabeh. Engke ieu mah di akhirat. Sabada Allah ngajelaskeun seperti eta, Allah teh berharap supaya makhluk-makhluk manusia-manusia ieu hatena bisa berubah. Barang ngadengekeun penjelasan tentang pertimbangan amal, aya anu asup ka ashabul jannah, aya anu asup ka ashabun nar, aya anu aya dina ashabul arab. Tah barang geus ngadenge kos kitu teh tah diharapkeun ku Gusti Allah perubahan di jero kolbuna. Deuh aing lamun henteu berubah ieu rempan amat jadi ashabun nar. Nu tadina nyokot duit bank, eureun nyokot duit bank. Nu tadina ngridit, oh aing mun paeh isukan kumaha. Haju engke aing mun ditimbang di ditu kebeneran ku kreditan bae ge meureun aing teh hiji kasalahan gulimpang jadi ashabun nar. Tobat nyana nambahan kreditan. Beuki jero atuh tah mah kos kitu mah. Eureun. Duh nu kamari aing ambalayah ya. Urusanana segala bajidor. Geus puguh meureun nu mabok, nu zina, nu kitu keneh bangsa judi. Tahun baru si mbak ku aing dibabawa. Datang ka kuari aya nu disumputkeun keneh bae can dibikeun deui ka indung bapana ku cocodot. Ieu naon hartina duh aing aing berubah ieu lah. Tobat ka Gusti Allah. Ieu Allah nyaritakeun dina Al-Qur'anul Karim caritaan tentang ashabul jannah, ashabun nar, ashabul a'raf. Setelah urang ngadenge lain sakadar didenge doang, tapi diharapkan perubahan. Iya nu dimaksud mah tah dongeng-dongeng gitu teh ujah heueuh nya jang awak sorangan bae. Aduh ya yang di akhirat kumaha bakal ieu. Urang ge boga perhitungan ieu. Sorangan ge ngalamun bae di imah. Aing mun kuari paeh ye ke salat rapih encan ya aing ge. Kodoaneun aya keneh teh eueuh. Karasa ku sorangan ieu. Anu ku aing di paling teh ieu kumaha ieu di akhirat bakalna ieu. Karasa ku sorangan. Nu pernah ku aing ditampiling baheula ke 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 mun di akhirat nyana nganiaya ka aing neangan aing kumaha ieu. Anu pernah ku aing dianiaya sabara urang beuh mun nungtut di akhirat karasa ku sorangan gitu. Aduh aing ieu nyandung teu adil kumaha ieu lalakona ieu. Apa nyandung deui bae kagok ieu. Eta dipikir ku ari teh. Ieu lain lalagaan hirup teh horeng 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 horeng. Al-Qur'an ngajelaskeun duh kunaon aing urusan hulu nu handap bae hulu nu luhur teh diurusan. Ya aing ku bidug-bidug teuing jadi jelema, ku bloon-bloon teuing ya aing jadi jelema teh. Kuari aing dihebat-hebat ku jelema, boga pamajikan opat, dihebat-hebat di jawara-jawara. Engke di akhirat bakal kumaha ya aing. Ji. Tuh sia mah kakarak sakitu gaju sieun bae tetep nyandung mah nyandung bae. Sia mah sok kaju sieunan karak sakitu bae ge. Atuh ulah nu penting nu dirobah lain ulah nyandung na adilna. Sia mah sok salah bae moal atuh moal nyandung deh buku dititah. Atuh ulah neuleuh awewe anu boga salaki tuh sabaraha rangda nu teu boga salaki. Saha nu ngurusan nyana lamun teu dicandung. Beh. Ye. Atuh nu sabenerna mah kaum wanita ge kuduna menitahan. Ngaragap dada beuh mun aing jadi rangda nyangora keneh haju aing meureunnanan eueuh nu mileuleuheungkeun aing ge anu nyandung ka aing teh lah aing mah tuh daek bae. Karunya diri aing ieu lamun aing anak aya 5 aya 6 kemudian eueuh nu daekeun aya ge nu nyandung ka aing beuh mun nasib kos kitu di aing geus bae atuh kuari mah salaki titahan. Kak gitu jakula ngaragap dada ieu mun kura jadi rangda kumaha geus atuh kawin bae si anu karunya tuh aya yatim. Asana hujan henteu naon henteu geledeg sing jeleger. Lamun awewe anu ngarti seperti eta. Ngarti ke Al-Qur'anul Karim. Masya Allah. Nah, ini diharapkan teh perubahan urang. Maksiat mana nu kurang kuari di stop, lalaunan-lalaunan dagang nu teu pati bagus eureunnan tu keneh pergaulan-pergaulan. Ih, umur teu nyaho bawa isuk bapak geto. Mangkaning mangkaning ieu kuari mah dedengean teh loba jasa nu maot ngadadak, si anu maot ngadadak, si anu maot ngadadak, si anu maot ngadadak. Mun terjadi ka aing paeh kuari atau zohor atau asar ya aing kumaha ieu mun can tobat mulai kuari dilempengkeun deuk di ka Allah keun. Ah, kuari pikiran aing, hate aing, ruh aing deuk di ka Allah keun ditobatan kurang. Nu dimaksud teh ya perubahan, lain sakadar didengekeun tapi berubah. Mun kamari urang cinta ka Tuan Syekh mere ngan sakadar 100.000, ah, di minggu ieu mah sajuta, ah, geus kaburu paeh tah. Asana galedeg gede. Hese dek berubah teh hese jasa boro-boro eta hayang rada lalagaan we heula hudang jam 2 jam 3 lalagaan, hayang hudang bae heulanan ulah waka ibadah, hudang ngaroko hese deui bae heula sakitu bae ku hese eta. Neuk iraha ieu perubahan-perubahanan? Mun maca sholawat kurang dibere ku guru teh mantas salat 11 lah, dek ditambahan ku urang ieu ja waktu aya urang na senggang kemudian atuh sehat, ah, dek dimenangkeun we 100 mah eueuh tah pikiran kadinya. Malah ieu guru loba amat mere 11, teu nyaho diri teh mah guru ambu jadi nyarekanan guru. Ih, dek ira urang perubahan? Tanya diri urang. Sedangkan paeh teu nyaho bawa isuk bawa pageto sia can berubah-berubah pikiran, perubahan bae heula. Tanu dimaksud dicaritakeun tentang ashabul jannah, ashabun nar, ashabul arab. Kuari introspeksi diri, Aisyah awak bakal asup ka mana asana mun kieu bae, asana mun kieu bae. Tuh Mantek Gusti Allah ngajelaskeun tentang sasakalana baheula ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul, kemudian Kangjeng Nabi teh dibere mukjizat bentukna Al-Qur'anul Karim, dibejakeun ku Kangjeng Nabi ke ahli-ahli Mekah. Nah, ieu khususna jang ahli Mekah, umumna jeung saantero. Jadi berarti khusus dina nuzulna ieu ayat teh jang ahli Mekah, umumna jang urang jeung sepanjang masa terus bae sing ade kumaha ieu. Cek Gusti Allah, walaqad ji'nahum bikitab, yakti jelas demi kaula nu agung ngadatangkeun ka ahli-ahli Mekah, ka kupar-kupar Mekah, bi kitabin kalawan kitab yane Al-Qur'an. Ya Quran Muhammad bejakeun ke ahli Mekah sebagai tanda karasulan anjeun, mukjizat Al-Quran bejakeun anu di jero Al-Quran teh fassalnahu ala ilmi, kaula nu agung geus ngajelaskeun eusi kandungan Al-Quran teh dengan caritaan-caritaan, caritaan meme anjeun yakni Kangjeng Nabi Isa, caritaan meme Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi terus sampai Kangjeng Nabi Adam. Caritaan tentang anu zahir, caritaan tentang nu gaib. Sabadana urang maut bakal aya kubur ngaranna alam barzah, sabada alam barzah engke bakal aya teh alam mahsyar baas, sabada baas teh engke bakal digiring mahsyar, di mahsyar bakal aya mizan timbangan, didinya didinya bakal ditimbang amal-amal urang nu kuari ku urang ditanam waktu di alam dunia. Quran teh geus ngabejakeun kos kitu, bejakeun ka ahli Mekah, khususnya ka ahli Mekah, umumna santero. Aya urang kuari jadi nyaho. Sanggeus ditimbang teh kade kurang tuh jembatan Siratal Mustaqim. Eueuh mun teu ngajembat di jembatan Siratal Mustaqim. Fassalnahu. Kaula geus ngajelaskeun di jero Al-Qur'anul Karim teh dengan caritaan-caritaan semacam eta. Di dieu caritaan teh termasuk hukum-hukum. Timimiti hukum nu wajib datang ke hukum nu haram, hukum nu sunah, hukum nu makruh, hukum nu mubah, hukum anu batal, hukum nu sah dan lain sebagainya. Al-Qur'an geus ngajelaskeun fassalna ala ilmin. Kanyahoan teh lain jajadianan. Nyaho kaula rincian-rincian Al-Qur'an nu ku kaula ditibakeun dibikeun ka anjeun Muhammad sampaikeun ka ahli Mekah. Anu jero si kandungan Al-Qur'an teh caritaan-caritaan hukum, kisah-kisah tentang nabi-nabi nu baraheula, kaum-kaum anu baheula nu nurut ka Allah, nu teu nurut ka Allah, nu disiksa ku Allah melalui angin, nu disiksa ku Gusti Allah melalui pembalikan bumi, nu disiksa ku Allah melalui tsunami, melalui siksa ku Gusti Allah berbagai-bagai ku hewan, kodok dan lain sebagainya. Tah dina Al-Qur'an geus aya caritakeun ka ahli Mekah. Dicaritakeun deui di jero Al-Qur'an teh tentang wa'di, janji-janji Allah. Anu andai kata manusia mendapati janji Allah surga. Oh, mun aya manusia anu teu menepati aturan-aturan Allah diberi ancaman neraka. Bejakeun Muhammad. Kabeh dikayahokeun rincian-rincian eta teh ku kaula aing cek Gusti Allah anu nurunkeun ge. Nu mantak ieu Al-Qur'an teh hudau wa rahmatal liqaumi yu'minun, sebagai petunjuk. Ulah neangan aturan-aturan nu sejen, geus bae kaula nurunkeun anjeun Muhammad dibere kitab sebagai mukjizat Al-Qur'an ngaranna nu ditafsil di jerona berbagai-bagai sebagai hudan pituduh dek jadi pamarentah neangan patuduh Al-Qur'anul Karim hudan. Urang dek dagang sebagai ekonom dek berekonomi ulah hese-hese neangan petunjuk ti aing hudan. Quran jadi petunjuk untuk berekonomi. Pasolah sia dek berbudaya hirup di mana sia nu sesuai jeung budaya na budaya Islam, budaya Al-Qur'an, baca Al-Qur'an bejakeun budaya-budaya Islami. Yo geus aya dina Al-Qur'an, ulah neangan hese-hese petunjuk lah hudan Al-Qur'an sebagai petunjuk. Endek naon deui teknologi sia hayang nyieun kapal babari buka Al-Qur'anul Karim aya di jero Al-Qur'an, sebab Qur'an mah fassalnahu ala ilmin hudan. Teangan ku maneh ayat-ayat anu nuduhkeun kana teknik-teknik di Al-Qur'anul Karim, sebab Al-Qur'an geus kajamin sebagai hudan pituduh. Endek neangan ilmu naon deui? Aya awewe kurang ditanya aju nyana nyiduan teh banget kos kitu nanya aing. Ya, tasbih siapkeun. Al-Qur'an teh hudan sebagai petunjuk. Ya Allah ya Rabbi, kula maca dina Al-Qur'anul Karim laqad jinakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan. Abdi jelas nyata dek maka pituduh Al-Qur'anul Karim. Sedangkan lamun dibaca ayatna il qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara sajidi. Dibaca 75 kali kuari tiupkeun ke arah imahna abdi yakin hudan baca Quran. Tiupkeun ke batu segede pok sia. Mun aya jelemana timpahkeun ka tarangan dia ujianna mun teu ngudag jago. Hudan ndek hayang naon coba hayu. Masya Allah je ulah dikira geus cukup ye hudan sebagai pituduh. Ente neangan pituduh ulah ka kitab-kitab nanaon. Hayang mahmur loh dinawi negara Indonesia udan teangan petuduh dina Al-Quranul Karim. Cara berpemerintahan, cara berekonomi, cara berbudaya, cara berhukum, ente ulah jauh-jauh neangan petunjuk Al-Quranul Karim hudam. Lamun ente sebagai obat muslimin kemudian ente neangan petuduh lain melalui Al-Quranul Karim, godot wae siang ke. Cek Allah, Quran baca minta petuduh. Ya Allah ya Rabbi, ieu mah hayang sugih ka Gunung Kawi. Nah sia awas ya, kunaon hayang ka awewe ka dukun baca Al-Quran. Hayang naon sebagai hayang gagah jago. Tidak Al-Quran ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya. Hayang naon deui? Hayang ulah kadeuleu ku jelema. Yeah. Pokona mah diwirid ku urang halimunan. Babari diwirid 7 peuting beres diwirid ku urang langsung tek tengah peuting ulah make lampu moal kadeuleu. Ya Allah. Hudan, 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 hudan. Tancapkeun, tanamkeun di jero dada urang-urang sebagai umat muslimin, cinta Allah, cinta Kangjeng Rasulullah, cinta Al-Quranul Karim. Buka Al-Quran sebagai petunjuk. Ayat ieu, walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan, sebagai pituduh ieu teh. Ieu teh lain hiji ayat nu nyaritakeun hudan urang dina alif lam mim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ieu ge hudan liqaumi yu'minun, sebagai petunjuk bagi kaum iman. Urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tinggal dipakai hudan. Kunaon ka babawa ku lain Islam? Ji kunaon ka babawa ku Yahudi, berpemerintahan politik politik Yahudi, berekonomi ekonomi Yahudi, berbudaya budaya Yahudi. Ye ataupun urang mah aya kitaban hudal liqaumi yu'minun. Quran buka selama akur jeung Al-Quran silakan, teu akur ulah. Ieu lamun geus boga keyakinan luar biasa terhadap Allah, Rasulullah jeung Al-Quranul Karim, baca Al-Quran aya kabeh dina Al-Quranul Karim. Urang mun maca soal jinayat, soal dakwah eta teh nu diterapkan di Indonesia jatuh pati berbeda jeung kaayaan hukum-hukum beda soteh engke teh urusanana urusan kitu tentang hukum nu dijatuhkeunana wungkul. Adapun praktek-praktekna, teori-teorina jeung praktekna hampir sarua. Al-Quran ngajelaskeun. Ge ulah hese-hese. Urang dek carita hayang puasa, Al-Quran baca. Ulah puasa ngaleuwihan teh Al-Quran. Ieu mangke cak ahli hikmat ulah buka sia di magrib, buka-buka engke jam 3 peuting. Nya luncatkeun bukana abeh gagah sia. Haju bukana make cabe rawit 7. Atuh geura siap-siap bae sia, sariawan paeh sia ge. Ah, Al-Quran buka, dek make naon aya dina Al-Quran. Dek naon ge sebagai petuduh Al-Quran. Urang iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, dibaca kurang Al-Quranul Karim. Kunaon teu dijadikeun petunjuk atuh ya Al-Quran. Hudal liqaumi yu'minun. Sok geura ge bakal mantep. Ngan urang maya nafsu di awak urang, jadi urang manuturkeun teh kahayang nafsu urang, lain nuturkeun petunjuk nu mantak. Tinggal ditunggu bae siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang lamun nyaritakeun tentang pemabokan baheula mah kapan di kota kuari mah di lembur geus mararabok. Mun baheula nyaritakeun tentang perzinahan di kota kuari di lembur. Mun baheula nyaritakeun tentang copet garong di kota kuari mah ambalaya pamarentah jeung rakyat berjamaah. Maling beda bahasa doangnya nama bahasana korupsi, urang mah bahasana ngagarong, maling nyopet ala hadin sawa alfadun mutaradifatun bima'nan wahid. Cek ahli mantek mah beda-beda lapad, tapi maksud nama lapad makna nama eta-eta. Korupsi maling, garong maling, maling maling, copet maling keneh. Mantak eta kos kitu teh ngaranna alfazun mutaradifun bimanan wahid, ngan keren doang korupsi. Keren kadengena. Padahal mah eta teh garong. Bupati korupsi, bupati garong. Gubernur korupsi, gubernur garong. Tapi urang teu asa kagarongan barang ngadenge gubernur urang ditahan lantaran korupsi, biasa bae urang. Sebab bahasana dibaguskeun, tapi lamun kieu mah, woi, gubernur urang barong. Tah urang kadadar rada asup, hah, garong. Masya Allah. Ngagarong nu satu, ngagarong nu urang. Je. Emangnya ngagarong? Atuh garong sarua bae. Ai urang, ai sia mah copet. Cak gubernur sarua aing garong sia copet. Masya Allah karim. Hudan sebagai petunjuk Quran ya. Di samping hudan cek Gusti Allah wa rahmatan liqaumi yu'minun. Ejeng sebagai kadedeh kanyaah rahmat ka kaum anu arariman. Cek Gusti Allah dek neangan pituduh jeung petunjuk ulah hese-hese Al-Qur'anul Karim. Didinya teh aya rahmat liqaumi yu'minun be menuturkeun sebagai petunjuk Al-Qur'an engke datang rahmat ti Gusti Allah. Ndek kumaha datang rahmatna lantaran urang nah henteu make petunjuk Al-Qur'anul Karim. Nah, kuari urang di imah merenung awak sia cicing di lingkungan pamarentahan nu ruang lingkup sapopoe teh horenganan lain make Al-Qur'anul Karim nyana mah make teh make kahup, horenganan nyana mah make aturan demokrasi liberalisasi kadituna naon deui bangsa sisian teh ekonomina ekonomi kapitalisasi geus bangsa kos kitu geus kitu bae sisian. Sedengkeun barang kurang ditinggali aturan kapital kapitalis, kemudian liberalis, kemudian demokratis dan lain sebagainya, jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an. Engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang di maksudna ieu nganyanakeun nganyatakeun ashabul jannah, ashabun nar, ashabul arab supaya introspeksi diri. Awak sia nya kamari hayang jadi DPR teh kabayakna 2 miliar. Aju kuaripan gaji saetik lamun teh mah ieu didatangkeun kana sapriode 5 tahun ku gaji doang moal katutup. Berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong. Ai garongeunana mah teu loba ieu. Di luhur teh berjamaah pan ngagarongna ge. Ngan ieu sia awak urusan kos kitu mah atulah paling ge meureunnanan urusanana jeung urusan hukum ai bisa meureun sia atuh teu ka hukum ai teu bisa ka hukum. Ieu kan urusan di dunia tapi lain eta aing ngadenge ngaji sia kamari sia lamun paeh kuari-kuari ieu asupna aya di mana? Jawab ku sorangan asana ayana di neraka. Sia sanggup henteu ka neraka? Kebel henteu? Atuh pugu sia sanggup tah henteu? Coba curug sia heulan kasamawarkeun. Ulah samawar kembang api bae. Ulah kembang api rokok bae rokok melentung nyeri. Tah sia deuk siap tah henteu? Ye lain kitu pan masalahna can kapulangkeun. Eta mah geus bae tuh nu geus mah geus anu ieu mah kahareupna mah tuh sia kudu mikir ieu kumaha ieu. Ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha? Ya tuh mudah-mudahan we kalau dipanjangkeun. Lain mudah-mudahan goblok. Sia nyaho henteu umur sia tolol meureun sia. Carekan awak urang ku urang sorangan. Daripada dicarekan ku kiai mangke kiaina jadi mamala, dicarekan ku ustad-ustad jadi diteluh, mendingan nyarekanan sorangan. Ye awak heuh nya lamun isuk paeh sia aju kamari kan calon DPR beak sabaraha. Mun bupati kitu keneh beak sabaraha kamari calon bupati aju teu kapulangkeun pan lamun teu korupsi mah. Capira atuh meureunnanan gaji bupati. Coba sanu nyaho belah di gaji bupati sabaraha duit. Ngomong sih ayo. Tuh sia mah pan sia nu ngangkat sia teu nyaho gajina sabaraha duit, dasar bodoh sia. Ye, cak aing aing mah hirup ieu babarengan jeung urang lembur mah lulu. Teu jauh ka gaji bupati-bupati acan. Teu nyaho nya nama gaji bupati sabaraha duit, euy lebeng sama sakali henteu bae geus. Komo bu gaji gubernur, komo gaji DPR, komo gaji menteri, gaji presiden belah presiden urang teh Jokowi sabaraha coba gajina ya. Tuh. Sia emang hirup di mana sih sebenarnya? Teu nyaho ka gaji pugus sia nu ngagaji. Teu nyaho eta ka gaji kos kitu, Masya Allah paingan kumaha teu korupsi kumaha. Nah, ieu ge belah dia mun ditanya teu nyarahun barego kabeh. Sok doang make jas segala naon. Gaji bupati teu nyaho nya ge. Sabaraha gaji bupati? Ala tah. Teu nyaho. Emang urang mah emang babarengan jeung urang lembur kabeh urang mah. Geus kajian urang mah urang lembur ge nu penting di akhirat ka sor. Gak kajian nyana di itu nu hebat make dasi ka neraka lah pokona mah. Urang mah geus boga yakin ainul yakin bahwa urang ka mana? Waduh. Aja sok kitu. Tungtung nama di dunia bodoh, di akhirat can karuhan. Masya Allah karim. Nah iya, fassalna ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun. Kurang mun nyaritakeun soal bodoh karasa kurang bodoh. Ngitung bae ngitung urang mah. Era raraban cek baheula mah raraban hiji kali hiji hiji dua kali hiji dua tilu eta babari. Datang ka lima lah. Hiji kali lima lima dua kali lima 10 tilu kali 15 empat kali lima 20 lima kali lima 25 genep kali lima 30 genep tujuan bisa tah mah. Asal geus bangsa 7 hese. Hiji kali 7 7 2 kali 7 14 3 kali 7 20 hiji masih bibari keneh. 4 kali 7 geus mulai tah, geus mulai tah. 7 kali 7 puyang geus. Geus cak guru teh mundur, teu jadi keluar, ulah kebalik. Giliran bae kanu kunyana dipake kadeudeuh, bisa anta guru. Bangsa murid anu henteu dipake ka karunya mah ngitungna 7 9. Barang anu karunya mah sia coba hitung. Reraban 2. Atuh bisa ka mah. Balik cek mah. Ayo guru oplo ya guru. Aplikasi. Aduh. Giliran we. Coba sia nyanyi, nyanyi Indonesia Raya. Rada hese pan keur ieu mah. Indonesia Raya hese. Indonesia tanah air hese. Aya bae nu ka karunya nyanyi Garuda. Ate Garuda. Garuda Pancasila, akulah pendukung. Keluar gas langsung. Ya aing mah keluar-luar. Raraban dibere sambilan. Nyanyi Indonesia Raya, tungtung apang boncitan. Itu guru blon teh guru. Aduh. Nah, mun carita kapinteran, kula inget ka Gus Dur. Gus Dur begitu dijadikan presiden, langsung nyana kunjungan ke Prancis terus ke India. Ini carita pinter ya mah bongan teh. Jadi inget betungtung nama. Kurang bodoh Gus Dur pinter. Begitu datang ke India, langsung ngobrol dengan Perdana Menteri India. Kaget Perdana Menteri India, langsung dibere gelar doktor saat eta. Masya Allah, boga gelar doktor Gus Dur di India. Lain lalagaan pan eta Gus Dur seri bae. Begitu nyana ka jero ngomong, ieu na ka naon asisten, saya udah dokter nih ya. Gus Dur mah kos gitu. Ada presiden sih lalagaan keneh bae. Jangan sembarangan, udah dokter nih. Eta keistimewaan Gus Dur. Sebab naon? Nyaritakeun tentang dunia nyaho kabeh, nyaritakeun tentang tokoh, nyaritakeun tentang filsafat, budaya dan lain sebagainya. Bih, kagetin tokoh India, kaget sehingga diberi gelar doktor. Nyana boga doktor di India. Begitu balik ka dia sugan ngomong nyada gelar doktor, henteu Gus Dur mun Haji Pendi. Oh, KK jadi hansip bae geus kikieuan. Teu pernah ngomong bahwa saya gelar dokter teh, padahal geus sahnya nama didoktorkeun. Masya Allah. Pulang, dek berangkat di Prancis kan langsung ke India, Prancis ke India. Set. Begitu dek datang ke India, kira-kira bangsa setengah jam deui kapal di luhur ieu, awan bahaya gede, awan bahaya gede gede luar biasa. Pilot dah, pilot, pilot, ah, pilot kepresidenan geus ngaharewos ka Gus Dur langsung, kita tidak bisa selamat dari bahaya ini yang sudah-sudah sulit, dilempar ke mana saja sulit, ke atas sulit, ke bawah sulit. Cek Gus Dur teh, pulang lagi atuh. Nggak mungkin, Gus, kita harus pulang lagi. Nggak mungkin. Ya harus kemana kita ini? Berarti kita mati di sini. Justru Gus, bagaimana supaya selamat? Gus Dur tetangga baik kabeh geus nyarekelan Gus Dur. Said Agil geus nyarekelan, Gus, mungkin kita sekarang mati ya, kita berjamaah, kita mati di dalam kapal situ mati. Saya nggak mungkin, cerita nyata, tanyakan Said Agil. Tiluan yang nama batur, kemudian ti kenegaraan lima, kemudian jeung pilot, pilot kepresidenan nyana geus bingung. Begitu di keker deui udah makin dekat, Gus, ih, ke atas salah, ke bawah salah, ini Pak harus ditabrak, hancur kapal. Langsung Gus Dur tungkul ngadoa, langsung set, tabrak aja, cek Gus Dur. Lain lalagan, pilot geus ciut, pilot geus ciut, tabrak saja, insya Allah selamat, cek Gus Dur. Masya Allah, begitu 10 menit deh, 5 menit deh, tiba-tiba muka eta awan gelap, muka awan gelap, set, di jero, nah, di jero awan eta teh aya kiai. Cak pederopongan pilot, aya kiai pakai jubah. Cak kiai, maju, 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 maju. Coba eta keistimewaan Gus Dur, percaya teu pertanyakeun coba ge. Pilot masih hirup keneh, pilot kepresidenan Gus Dur. Nah, langsung ditabrakkeun, oh masalah kan, set, kunaon beres eta nutup deui, hideung deui. Asup turun New Delhi, langsung eta lah tadi menang gelar doktor nanya kos kitu. Balik ke Indonesia, eta pilot nah, pilot langsung datang ke Gus Dur, cerik, atur nuhun dan lain sebagainya. Cek Gus Dur teh, jangan sama saya, sama Allah, itu dari Allah, saya cuma mohon kepada Allah supaya selamat. Cak Umar Wahid, dokter nyana, aya Gus Dur, Abdurrahman Wahid, aya adina ngaranna Umar Wahid jadi dokter eta teh. Umar Wahid, Gus, kenapa waktu itu berdoa selamat? Begini, cek Gus Dur teh, makanya saya berdoa selamat, permasalahan Indonesia belum selesai. Kalau pulang lagi ke Prancis itu berarti relay waktu, acak-acakan kan. Ini kan di schedule negara mah, untuk hari ini di sini, untuk hari ini di sini, untuk jadi kalau lambat satu hari nanti acak-acakan. Nah, makanya saya berdoa antara mati dan selamat. Kalau mati ya mati, selesai. Kalau mau diselamatkan, selamatkanlah. Allah ternyata memberi keselamatan. Coba eta batur mah ngadoa kos gitu. Urang ge mantak naon, ya Allah ya Rabbi, salametkeun abdi sebab nu kolot marah bae. Ieu mah ieu supaya leuleus lah nu kolot. Ja abdi makhluk Gusti, nu kolot makhluk Gusti. Tama endek dipaehan mangga deui wae. Mun kadengen ku nu kolot boloon. Ngadoa teh kos kitu. Ya Gus Dur. Masya Allah. Nah, ieu kapinteran Gus Dur lain bae dina zohir tapi dina urusan hakikat seperti eta. Ih, pohara jasa urang nyaritakeun tentang keistimewaan-keistimewaan Gus Dur. Kuari kuari kakarak jelema rindu ka Gus Dur ketika kuari kaayaan di negara batur rakyat batunya rencana-rencana dan selanjutnya. Aset mana nu dijual, aset mana nu dijual, encan nyaraho pan ieu rakyat mah. Ye, emang kiai lain rakyat lah ngomong sia. Semua suka juga aing. Tuh kan, dek ka mana coba urang mun tayangna menta penjelasan, nyaho-nyaho geus der anu der anu deuk kumaha. Ya kan negara urang, lain negara nyana. Urang kan bagian negara Ibu Pertiwi. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, iyalah Quran. Cak Gus Dur, hudan warahmatal liqaum yu'minun. Ieu nu pernah dibacakeun ka Umar Wahid ketika ditanya waktu itu kenapa berdoa, ieu nyana hudan warahmatal liqaumi yu'minun. Aya petunjuk jeung aya kanyaah ti Gusti Allah untuk kaum nu beriman. Asal urang bisa bae ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Masya Allah. Urang aya ngaji makan ngeunaheun ngadengekeun. Barang datang ka imah mah coba aing deuk ngadoa. Gusti, abdi geus ngadengekeun penjelasan Al-Qur'an ku jelas, ku nyata sebagai petunjuk. Abdi tiba heula di modalan ku kolot geus sabaraha puluh juta meur ambruk bae, Gusti. Ajuh, abdi kuli duit teu nyangsang bae. Datang ka kuari can boga imah, Gusti. Coba atuh ya abdi tuduh ke ja Al-Qur'an teh hudan jeung rahmatal liqaumi yu'minun. Abdi dedehkeun ku Gusti. Coba abdi bere petunjuk, aya engke diilham ka dieu ka ceuli nu ngaharewos. Cak nu ngaharewos atuh, lain salah bapak sia, ja sia mah beuki judi boloon sia. Modal dikamanakeun ku sia dipake ka nelayan malulu. Atuh sia mah hudan hudan, atuh sia mah tolol. Cek nya ulah loba ngomong sia, isi naing hudan warahmatal liqaumi yu'minu. Masya Allah. Kuari urang mulai mun urang dagang, coba introspeksi ya, dagang urang bener apa henteu. Ja aya dina Al-Qur'an aturan-aturanana. Mun urang dagang kumaha syaratna? Coba mun urang gade menggade kumaha? Ja aya cara-carana hudan ieu Al-Qur'an teh sebagai petunjuk. Coba mun tani nu bener tanina, ja aya dina aturan Al-Qur'an cara ngabibitanana, cara kitu naon nyayanana dan lain sebagainya, engke ngazakatna kitu keneh, lamun urang ngawarung kitu keneh, mun urang bisnis kitu keneh dan lain sebagainya. Ja aya horeng aturanna, sebab Al-Qur'an teh fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatal liqaumi yu'minun. Ya Allah, dibejakeun ka ahli Mekah soal keistimewaan Al-Qur'an, rincian-rincian Al-Qur'an, penjelasan Al-Qur'an tentang kabar-kabar baik nu harita maupun anu geus kaliwat, anu nyaho mah jelas, nu can nyaho manehanana, nu baheula di zaman nabi-nabi nu samemeh Kangjeng Nabi kitu keneh, urusan nu gaib tentang waktu perjanjian Gusti Allah, tentang waid ancaman Gusti Allah, dibejakeun ku Kangjeng Nabi ka ahli-ahli Mekah, ka kufar Mekah. Kumaha tah sikap ahli Mekah? Hal yanzuruna illa ta'wilah. Teu ngadagoan ahli-ahli Mekah teh kecuali takwilanana, yakni penjelasan Al-Quran, akibat eusi kandungan Al-Quran. Cek nyana Muhammad ngomong bae Al-Quran teh sebagai mukjizat anu dirinci ku pangeranana, di jerona aya berita-berita tentang perpolitikan, perekonomian, perbudayaan dan lain sebagainya. Al-Quran teh cenah deuk ngatur. Kemudian kabelah dituna aya janji jeung ancaman, mun nuturkeun Al-Quran dijanjikeun ku Gusti Allah bakal ka sorga, lamun teu nuturkeun bakal ka neraka. Hei, aing mah teu pati-pati ngadagoan kana eta kecuali hayang nyaho bukti engke takwilanana kumaha ke. Coba kuari mah aing moal nur, coba di akhirat aing nyaho atau hayangnya di akhirat. Kuari coba atuh laksanakeun iman, engke nyaho di akhirat. Ieu mah henteu. Hal yanzuruna, tepati ngadagoan ahli-ahli Mekah, kupar-kupar Mekah, illa tawila, kecuali akibat isi kandungan Al-Quran nu bakal jelas nyata tentang wa'di jeung wa'id engke jaga di akhirat. Nu mantak nyalawa teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi, teu iman ka Al-Quranul Karim. Eta Nasrani lain teu maca kana kitab suci Al-Qur'anul Karim, dibaca kunyana lantaran dina kitab Injil ge geus aya penerangan-penerangan tentang turunna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad, tentang kitab Al-Qur'anul Karim. Tapi manehanana ieu asup kana ayat hal yanzuruna illa ta'wila, tepati ngadagoan nyana kecuali hayang nyaho akibat isi kandungan Al-Quran. Buktina coba engke kumaha ta Al-Quran kuari mah sia-sia aing aing bae, sia Al-Quran aing mah Injil bae, sia Al-Quran aing mah Taurat bae, sia Al-Quran aing mah Zabur bae, agama sia Islam aing mah Nasrani, agama sia Islam aing mah Yahudi. Coba hayang nyaho engke di akhirat. Pan ngahina eta mah kos kitu mah lain iman ngaranna. Mantak yauma yati ta'wiluhu yaqulu alladzina nasuhu min qabl. Kajadian mangke para raeh nu kuari mah nu iman-iman nu henteu-henteu geus aya ti dituna. Kuari keur meujeuhna perang di Indonesia khususna, umumna di dunia. Perang melalui visi. Tingali di Irak, tingali di Suriah, tingali deui baheula di Libya, perang melalui fisik. Belah dieuna perang melalui ideologi, perang melalui politik, perang melalui ekonomi. Urang kuari keur diperangan ku Yahudi jeung Nasrani melalui politik. Urang geus sengkleh melalui perekonomian, urang geus sengkleh dengan cara-cara ekonomi Nasrani diasak datang ke lembur-lembur Indomaret itu, Alfamart dan berbagai si mat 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 mat. Ieu teh kapan geus merasuk ka hadap Yahudi perekonomian, urang mah aya di bawahnya nyana ngambil keuntungan di negara urang melalui birokrasi, melalui jual beli aset, melalui pasar-pasar model toko-toko dan lain sebagainya dibawa kabeh geus puguh hasil bumi dan lain sebagainya dibawa. Urang mah hanya sampah-sampah na hungkul. Perang ngaranna itu perekonomian, perpolitikan nyana nu menang, perbudayaan masih tarik ulur dina budaya. Urang ngabudayakeun Islam pakaian eleh nyana, kadang urang menang deui. Kuari mah pemerintah, kuari mah artis, alhamdulillah make pakaianana baju koko sopan, make jilbab. Belah ditu serang deui ku nyana, sakalina eleh susu ambalaya ping-ping kemana-mana, artina kemana-mana ge jelema ka mana, ping-pingna ka mana, misah burung heuh kitu, awakna di mana, susuna di mana. Ah, budaya-budaya model kos itu tarik ulur terus. Mantak ieu nu dihanjakalkeun mah, nu dihanjakalkeun urang mempertahankan budaya Islam melalui uraian Al-Qur'anul Karim anu diijmakeun ku para ulama geus jelas. Ieu salat tata carana, adab-adabana kieu dirusakna ku orang-orang anu deket ka Yahudi mudrat. Tidak usah pakai baju gamis, itu mah budaya Arab cek nyana. Kita mah biasa aja di Indonesia mah pakai baju batik, pakai baju dan lain sebagainya kos gitu. Naon bedana jeung Yahudi? Tarik ulur nya teh nu kos itu teh encan ai mutlak menang mah. Sebab loba keneh berkeliaran di Tangerang ge Ki Haji make sorban, make kopiah, make jubah. Waduh, di satu kangeunana mau monon di mana ya? Pajar juri gitu sebenarnya mah. Tapi aya keneh nu kuat di Cianjur kadeuleu masih kuat, di Bandung ge masih keneh anu kuat. Rakyat mah santri kitu urang lembur masih kararuat, ustadna make kaos kitu, make kopiah. Mantak nyana cangcaya ka ustadna, ai aing ye nuturkeun ucapanana sementara nyana mah nuturkeun Yahudi. Geus bae cangcaya tak ka kiai-kiai nu kitu. Ieu di urang mah masih keneh. Tungtungna nyana membabi buta bae nyalah-nyalahkeun ka urang, padahal mah aya di diri nyana sebab nyana tasyabuh jeung kafir. Masih tarik ulur, perpolitikan urang eleh, perekonomian urang eleh, perbudayaan hampir eleh. Terus ke belah dieuna urang pendidikan-pendidikan ge geus hampir eleh, diserang terus ku Yahudi terus. Nah, kahareupna wallahu a'lam. Ieu kan perang ngaranna terus. Ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu, ieu masarkeun ieu. Wow, pasaran teh lain di pasar terbuka bae, di internet. Woi, pasaran-pasaran di internet ya, geus jualan samping, jualan baju, jualan jubah di internet. Geus berjualan kitu keramik, jualan teraso dan lain sebagainya. Wah, kajualan-jualan si eta ya. Di internet mah jualan si eta ya. Si eta ya. Tinggal klik, waduh, nomor teleponnya berapa? Berapa sih harganya? Oh iya. Langsung tek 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 tek. Oh iya, siap. Tahun baruan di mana? Oh iya, kita di Bali saja. Oke lah. Ketemu nanti di Bali. Oh, lihat jadi. Gitulah kamari teh kejadian, Gus. Udah nggak usah ke Bali, kita situ aja Cipanas. Ya udah, Cipanas. Saya booking 4 dah, jangan 1. Waduh. Banget. Iya, gua sekarang itu. Iya, kakarak dalam negeri, incan nu di luar negeri. Anu liburan di Singapura, anu liburan di Thailand, anu di liburan di Bangkok. Hei, anu liburan anak terus ka ditu ka Timur Tengah dan lain sebagainya, nu ka Eropa, nu ka Amerika. Wallahu a'lam. Kumaha meureun cacak liburan di urang ge seperti kos itu. Komo di ditu mah ieu keur perang terus, terus perang. Nyana kuari keur ngibarkeun bendera Yahudi, ngibarkeun bendera Nasrani melalui dakwah-dakwah Nasrani terus nyana dakwah terus-terusan, urang ge dakwah terus-terusan. Ah, terus adu kekuatan, adu kekuatan tentang dakwah Nasrani, dakwah Islam ge dakwah. Urang mayoritas Islam, tetapi suara Kristen kok beuki unggul amat. Nyana minoritas di urang, tapi seakan-akan okos mayoritas. Urang mayoritas, tapi seakan okos minoritas. Aneh. Ulah aneh, sebab negara urangna henteu ngiblat ka Al-Qur'anul Karim, henteu hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, teu make Al-Qur'an. Terus, tapi terus bae terus. Wallahu alam bakal datang ke mana engke, wallahu alam. Saha nu kuat terus bae. Oh, geus berbagai isu diisukeun lah. Mujahid fisabilillah isu lah, tentang ISIS isukeun, tentang teroris. Urang mah ieu geus macem-macem. Teu meunang dakwah teh, asal dakwah keterlaluan teroris, dakwah keterlaluan ISIS. Henteu kumaha coba. Geus kos kieu kaayaanana teu kaluar tina aturan-aturan Allah. Urang hirup di akhir zaman seperti kieu. Tetap urang mah aturanana hudan warahmatal liqaumi yu'min. Tenungguan manehanana kecuali kana takwilan Al-Qur'an hayang nyaho engke pararaeh kiamat. Sanggeusna kiamat engke diganti bumi teh, urang dibahas, dihudangkeun ti kubur ngaranna baas. Idinya bakal digiring ke mahsyar, kakarak nyaho aslina Al-Qur'anul Karim. Yauma yati ta'wiluhu yaqulul ladzina nasuhu min qabl. Begitu dibariskan jaga di mahsyar teh, kemudian kadeuleu timbangan, tidinya kakara kanyahoan takwilan-tawilan Al-Qur'an teh nyata nu baheula dicaritakeun ku Nabi Muhammad, ku Kangjeng Nabi Muhammad, dicaritakeun ku penerusna para sahabat, dicaritakeun ku para tabiin, ku atba tabiin, terus dicaritakeun ku warasatul anbiya. Ulama nyaritakeun tentang isi kandungan Al-Qur'anul Karim kadenge baheula ku kafir Mekah, belah dieuna ku seluruh kafir-kafir saantero. Anu di Amerika kafir ngadenge, nu di Inggris kafir ngadenge, Jerman, Jepang, di Hong Kong ngadenge kabeh, termasuk di urang di Indonesia kafir-kafir teh ngadenge kana penjelasan-penjelasan Al-Qur'anul Karim nu nyana ge sarua bae. Coba buktikan nanti di akhirat. Begitu paeh kakarak yauma yati ta'wilu, barang datang dina poean takwilan Al-Qur'an yane poe kiamat. Di mana poe kiamat teh, kapan engke dijelaskeun ku Al-Qur'an? Lamun bae manehnana akur jeung aturan-aturanana, nu bener perintah dilaksanakeun, nu salah dijauhan, waduh, kena janji Allah surga. Ketika nyana nabrak teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasulullah, teu ngalaksanakeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, waid Cilaka, kena ancaman Allah neraka. Kuari mah kafir-kafir Mekah teh geuneuleuk kana tawilan Al-Qur'an, akibat anu aya dina eusi jero Al-Qur'anul Karim yane poe kiamat. Kuah ngomongna, yaqulul ladzina nasu, ngaromong jelema-jelema anu naringgalkeun kana Al-Qur'anul Karim, nu memeh kiamat baheula nyana dicaritaan tentang Allah teh, pangeran teh Allah. Jika Al-Quran dicaritakan bahwa Nabi akhir zaman teh Muhammad, dicaritakan bahwa hukum-hukum teh ulah keluar tina Al-Quranul Karim. Dek neangan naon dina Al-Quran, urusan wajib, urusan haram, urusan sunnah, urusan makruh, urusan mubah, urusan soheh, urusan batal geus aya dina Al-Quranul Karim. Nyana ngabaikeun kana Al-Quranul Karim baheula keur waktu di dunia, kuari nyata di hareupeun nyana aya neraka. Kumaha ngomongna? Qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Nyata datang baheula teh rusul-rusul, rasul-rasul pangeran urang. Di zaman Kangjeng Nabi Musa nyaritakeun tentang rasul nu diutus ka kaumna. Di zaman Kangjeng Nabi Isa nyaritakeun rasul nu diutus ka kaumna. Ja Kangjeng Nabi Isa teh lain pangeran nu kuari ditritunggal tritunggalkeun. Kangjeng Nabi Isa na bakal dipanggil, emang maneh ngaku pangeran? Gusti, paralun, abdi mapan Rasul Gusti. Nu kuari disebutkeun naga Tritunggal eta teh tilu tapi tunggal, tegar ti urang mah menyaya tilu hiji. Kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh bersifat manusia keur jadi manusia manusia, kadang-kadang Kangjeng Nabi Isa teh jadi pangeran keur bersifat pangeran pangeran. Nyaritakeun tentang kemanusiaan Isa, buktina nyaritakeun tentang ketuhanan Isa. Maksudna jadi urang mun nyaritakeun tentang Tuhan Isa, tentang manusia Isa, gitulah Kristen mah. Jadi dianggap bahwa nyana adalah penolong. Keur nyarita manusia, manusia na Isa, keur carita penolong nu bakal nulungan teh Isa pangeran. Nu mantaknya na teh ngabogaan kasih sayang ilah cek orang Kristen, dibuktikan ke di akhirat. Qad ja'at rusul rabbina bil haqq, nyata geus datang para utusan pangeran urang kalawan mawa bener. Ketika Isa diturunkan ke dunia mawa hak, jak cek lagi ulama lain pangeran tapi seorang rasul. Kangjeng Nabi diturunkan, komo Kangjeng Nabi mah kulamah mawa teh ngan sakadar tabligh mawa karisalahan. Quran buktina nyaritakeun tentang politik aya dina Quran, ekonomi aya dina Al-Quran, budaya aya dina Al-Quran, jeung segala rupa tanyakeun ke Al-Quranul Karim. Iyalah nyana kuari geus nemah kafir-kafir nu baheula di zaman Kangjeng baheulana. Horeng bener eta Quran teh kadeule ku urang kuari tuh bendera Muhammad, kadeule tuh bendera si Jahal Abu, kadeule kuari bendera para sahabat, para mujahid-mujahid fisabilillah, kadeule bendera aulia-aulia Allah, kadeule bendera-bendera ulama-ulama, kadeule bendera-bendera anu bakal diberangkatkeun kapilah-kapilah tersebut ke surga Allah. Nyana lele pemandangan ku mata nyana sorangan, ieu bendera Abu Jahal, ieu bendera Fir'aun, bendera Namrud, termasuk tokoh-tokoh nu ku nyana dituturkeun. Geus cuk crek bae nyana. Aduh, orenganan bener eta Muhammad, bener eta Al-Qur'an. Aduh, geus gararideg bae kabeh. Kristen geus gede, Yahudi geus gede, kitu keneh Buddha, Konghucu, Hindu kabeh geus gede bae. Ternyata bener horeng eta kiai nu sok ngomong-ngomong Al-Qur'an teh aja bener. Waduh, lujag lejeg di dieu teh bangsa ustad-ustad teh. Wow, di hareupeun kafir eta ustad. Hei, para santri, ulah ngahiji kadinya tambah di neraka kadieu. Sia cek kafir teh. Dia sia keur jadi anak buah aing. Sia malah digawe di pabrik aing. Mun ku aing teh digaji mah sia lah moal hirup sia. Eh, ceng kadi sia, sia karyawan aing. Hei, sekarang sudah lain-lainnya lagi ya. Ya. Bos ke gitu-gitu bos. Dulu saya butuh uang untuk ibadah kepada Allah. Yeay, duh. Kenapa lo dulu nggak ngajak gua? Pan udah bos, udah saya ajak bos. Yang bener bah kita bah Al-Quran agama mah Islam. Kan bos sendiri yang marah, malah ngajakin saya ke agama Kristen. Ye, gimana sih, bos? Iya ya, lu sih nggak beneran ngajak juga. Kurang bagaimana? Udah bos, ono apa no? Itu mana api? Iya, itu buat bos. Aduh, ngeri jasa. Geus kadeuleuan geus gitu, ya Allah. Kapanggih jeung pejabat leluhurnya na, Pak Jenderal, ya. Lu atau kenapa dulu nggak ngasih tahu gua? Coba kalau dulu ngerasain gua mah jangan marah-marah melulu, jangan terlalu kejem. Coba unjukin gua, ujung-ujungnya kan gua nggak pernah sholat, kredit jalan terus, kenapa lu nggak pernah? Oh, tuh bos, kalau bapak saya kasih tahu aja, bapak mah langsung pistolnya nongtot. Apa itu nongtot? Itu bagaimana saya mau nasehatinnya, bos? Bari nasehatinnya nggak pernah mau mendengar si bapak mah. Ada ngedenger sama Ki Golkar lagi, ya tuh gak beres. Mana Ki Golkar? Ono di depan, pemimpin dia. Mimpin kemana ya? Sama-sama ke sono. Udah itu aja ikutin ya, Pak ya. Kamu mah ini kemana ya? Saya mah ya namanya juga prajurit dulu, sholat saya terus, puasa terus. Saya mau biarin lah, gaji juga kadang-kadang mah ya seada-adanya aja. Saya mah alhamdulillah ngikutin keke yang bener waktu dulunya. Lu kenapa nggak ngasih tahu gua? Kan udah saya kasih tahu, bapak kan marah sendiri, pistol aja nogel. Apa itu nogel? Aduh, jadi gara robel we kos si Unyil jeung si Cuplis kieu. Kocek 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 kocek. Geus teu bisa kuku bah. Jenderal tinggal jenderal, bupati ngomong, "Lu rakyat gua ya?" "Iya." "Ih, bapak ya?" "Iya." "Lu kemana?" "Saya mau ini bendera kiai saya di sini tuh." "Bapak punya bendera?" "Ada." "Kiai mana?" "Oh no, kiai." "Kemana?" "Tahu itu." Ya rombongan sini dia mah. Aduh, lu kenapa dulu nggak nasehatin bapak? Cak Pak Bupati teh tuh, tolong nasehatin kalau bapak salah, jangan korupsi gitu, jalan bener-benerin, jangan muncul sendiri, yang ini muncul, yang ini apa. Nah, itu kan nggak beres tuh. Kenapa nggak dinasehatin? Kan saya udah ngenasehatin, bapak yang nggak ngedenger. Dulu kan bapak nggak punya telinga, telinga bapak kan nggak ditaruh di sini, ditaruhnya di pantat kan dulu. Makanya sekarang rasain lu, Pak. Mungkin orang bisa gitu ke Bapak Bupati, kuari mah ditangkep orang. Ini makan cerita di ditu ya mungkin. Cerita di itu nangkep kumaha ya mah, dongeng di ditu ya mah. Iya, Bupati marah-marah nyana ka rakyat lantaran rakyat mah loba nu ka sorga. Wah, kurang urusan jalan bae nyungsep nyana. Atau kenapa nggak dinasihat itu? Kurang bagaimana, Pak? Pohon pisang ditanam di situ. Itu kan sebagai nasihat, Pak. Pohon pisang kan di situ, Bapak kan tahu. Wah, saya nggak tahu. Kan di shooting sama pos kota, masa Bapak nggak baca? Di situ kan ada pos kota, trek tok. Besoknya kan ada muncul di situ jalan jurusan Pasar Kemis ditanemin lele. Masa Bapak kagak tahu? Kan punya lurah. Atau lurahnya aja panggil. Lurahnya juga sama-sama ke neraka sama Bapak. Ayo siarah. Bongan si sia tilak usul kacam ka bupati. Ayo siarah, modal siarah. Je. Tuh begitu, Pak ya. Dulu mah dulu aja, ini mah sekarang kan urusannya, Pak. Bapak ngelihat ono apa no? Iya, ngelihat tuh jahanam ono. Iya, itu buat Bapak, Pak. Kalau dulu di dunia gua pukul lu. Iya, ini kan di akhirat, Pak. Nggak boleh paling pukul-pukul, Pak. Ini mah urusannya malaikat langsung, Pak. Nggak boleh, Pak. Ya udah, selamat tinggal, Bapak. Nyeri tah hati bupati di gitu-gitu. Aduh, encan gubernur, duh, encan kepala bagian teh naon, kabag. Kemudian naon deui karena saluhureun kabag teh? Naon deui lain kabag naon di pemerintahan, saya mah di pabrik saya mah. Pasar kanyahonangan pabrik doang sia mah. Segala personalia, supervisor eta mah pabrik tah mah kos kitu mah. Aing hese ieu babarengan jeung urang lembur teh kieun doang ieu. Aduh, Masya Allah, Karim. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, Qad ja'at rusulu rabbina, baheula rasul-rasul pangeran datang bil haqqi. Geus datang para wali mawa hak, geus datang para ulama mawa hak. Nyana nyaritakeun tentang kredit teh haram sebab dua akad, nyaritakeun tentang bunga bank haram ribawi, nyaritakeun tentang perpolitikan nu lain aturan Al-Quran, teu make aturan kalau Al-Quran. Nyana nyaritakeun aturan-aturanana politik ku kiai dicaritakeun, ekonomi dicaritakeun, budaya datang ka kami sebenarna mah bil haqi, kebenaran, kebenaran, kebenaran. Ngan kami na bae teu ngadenge, pedah tama kiai na teu sakola, ku kami teu didengekeun lantaran sapira kiai ka kurung batok, henteu boga pengalaman. Kami mah hayang ngadengekeun ge kiai anu tuh ka Misro, nu ka Yordan, ka Turki. Hayang kami mah boga kiai nu kos kararitu anu haju dikendalikeun jeung kami ku kami. Cek kami hideung-hideung, cek kami koneng-koneng, berarti nyana nuturkeun ka kami. Kami hanjakal jasa keur di dunia teu nutur-nutur kiai salapi. Nah, di dieu ye kakara kuari mah nyana teu percaya dah kiai kos kitu ulah didengekeun. Antepkeun, antepkeun, gerak paeh sia, ku aing dek dilalaga sia di akhirat dah. Eh, cenah Ki Uci mah sok kos cenah bakal ka surga je. Sia nyebut sok ka aing, ayo geura paeh sia. Aing mah boga keyakinan, aing mah maca Quran osok, salat osok, aing mah sanajan teu khusyuk ge. Ye, aing sia korupsi dan lain sebagainya, maknya Allah ngabenerkeun kana korupsi. Ye. Ya keyakinan aing mah kajian kumaha ge. Ayo ngadu sia di akhirat. Je, teh mah Kiai Uci cuma sombong aing sekali-sekali nyombongan sia mah wani aing. Lamun kawali aing teu wani aing. Aing ka sia mah aing wani. Aing kan nu sok kudang ti peuting zikir teu wani aing ge sombong. Aing ka modal sia mah aing wani. Wani aing, cak aing wani wani. Kos gelut bae sih. Kos gelut, urang geus tamat ieu set neuleuh anu kuda-kudana cenget. Disepak ku aing direkas wani aing. Atuh sarua ibadah ge, potongan korupsi kos kitu wani aing di hareupeun Allah kajian kumaha ge. Lamun Allah ngasorgakeun sia henteu dikanarakakeun aing ujianna demo ka Gusti Allah. Sebab naon? Tetep pake Al-Qur'an Gusti mah nya nu korupsi ke sorga. Ai di ka sorga mah ka sorga tetep kulub kulub bae heula. Itu atuh wani urang ge aya aturanan Al-Qur'an, ja Al-Qur'an hudau wa rahmatan liqaumi yu'minun, bacakeun ku urang ka ditu di hareupeun Allah tah kitab Gusti hudan hudan hudan. Nyana teh henteu hudan. Masa neuk dikasorgakeun ja abdi mah hudan. Waduh. Dah kata maksudna mah supaya sia balalender bae. Nah, ja bener cek kafir-kafir teh, cek musyrik-musyrik anu total teu nuturkeun kana Al-Qur'an, teu nauhidkeun ka Gusti Allah, teu percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad, teu make kana Al-Qur'anul Karim, teu iman maksudna, atawa nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah ngan teu make kana aturan Al-Qur'an, nyana ge ngomong sarua bae. Bangsa jawara, bangsa pejabat-pejabat anu teu make Al-Qur'anul Karim, bangsa tokoh-tokoh nu teu make Al-Qur'anul Karim ngomongnya na bakalna jauh qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, nyata rasul-rasul pangeran urang teh datang ka urang kabehan mawa bener. Di zaman Kangjeng Nabi kupar harita ngomongna qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Di zaman tabiin sarua bae kupar-kupar ge ngomong qad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Di zaman urang kuari ge jaheueuh horenganan qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. Eta bangsa kupar-kupar zaman ayeuna, bangsa jelema nu teu make Al-Qur'an, iman ka Qur'an tapi teu make kana Al-Qur'an, diharam-haram ge terus bae ditabrak ku nyana. Nyana di akhirat bakal ngomong jaheueuh horenganan nu diharam-haram teh bukti nyata. Kuari kumaha kelanjutanana? Fahal lana min syufa'a fayasfa'u lana. Boga kahayang kafir-kafir teh ngan dua. Kitu keneh bangsa pejabat-pejabat anu terlena dina bobolokot ku dosa ngan dua. Kitu keneh bangsa jawara-jawara anu bobolokot ku dosa ngan dua kahayangna. Nomor kahiji nanyakeun nu nyapatan, nomor kadua mun euweuh nu bisa nyapatan maka kami mah balikeun deui bae ka dunya. Bertanya-tanya nyana ge kabehan, fahal lana min syufa'a, aya euweuh kami anu nulungan? Coba teangan jelema-jelema anu bisa nulungan, fayasfa'u lana, anu jigna manehanana engke nulungan kami. Coba, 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 coba teangan, coba juru selamat nu baheula dikasih-kasih Isa alaihi salam tri tunggal teu maelu. Juru selamat Uzair di Yahudi anu baheula di nabi-nabi teu maelu. Dianggap juru selamat bangsa Brahmana nu dianggap kumanehanan teh dewa, engke teh dipanggil kumanehanana ieu meureunnanan anu bakal nulungan kami, ieu teh juru selamat, coba atuh kasih kami selamatkeun, teu maelu. Seluruh anu kumanehanana kuari dianggap juru selamat yane di dewa-dewa ieu kabeh teu maelu. Nu kahayangnya nama ieu patung-patung arca-arca teh anu kuari disuhun-suhun disembah-sembah teh nyapaatan kanyana, atawa nu dewa-dewa nu kumanehna di dewa-dewa teh hayang hadir supaya nyapaatan kanyana, atawa bangsa juru selamat perdukunan-perdukunan teh ieu kahayangnya nama nu babarengan jeung nyana teh nyapaatan. Fahal lana min syufa'a fayasfa'u lana, mun euweuh au hal nuraddu fana'mala ghairal ladzi kunna na'mal, atawa mun euweuh nu nyalametkeun, euweuh anu nyapatan, euweuh nu kitu nulungan kami mah balikeun deui bae ka dunya. Dunya ayakeun deui, engke kami bakal ngamal karena salian nu ku kami diamalkeun ya deh. Mun baheula kami kafir, kami teu dawidkeun ka Gusti Allah, dek ninggalkeun persirikan-persirikan, dek nuturkeun Al-Qur'anul Karim. Di zaman urang kuari Al-Qur'an, mun cak Quran haram kami moal, mun cak Quran wajib kami endek, mun cak Quran ulah kami moal. Kami balikeun deui bae ka dunya, kami siap dek nuturkeun ka dunya ka aturan Al-Qur'anul Karim. Harapan tinggal harap, geus euweuh, kudu balik deui mah. Masya Allah, kumaha ta Allah ngajawab? Fayuqalu lahum, cak Allah, hei kafirin, hei musyrikin, hei asin, lah, tidak ada nu nulungan, moal aya, lantaran leuweuh nu bisa nulungan iwal tinu Maha Hiji. Dibalikeun deui ka dunya moal mungkin, lantaran ieu malalakon teh lain balik deui ka tukang, tapi deuk melaju ka hareup. Tinggal cek Gusti Allah karasa sia, qad khasiru anfusahum, nyata rugi diri manehanana lantaran bakal jadi rusak diasupkeun ka neraka jahannam. Karasa kuari mah tah ancaman-ancaman aing. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, nu ku manehanana dibuat-buat pangeran bola leungit. Kangjeng Nabi Isa nu dianggap juru selamat ninggalkeun nyana, kitu keneh patung-patung Isa, kitu keneh patung Isa, kitu keneh patung Maryam dan lain sebagainya, kitu keneh Brahmana geus naon kitu ngaranna kitu Gajah Mada dan lain sebagainya, berbagai patung-patung dewa. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, leungit euweuh tina pandangan nyana. Nu kahayang nyana mah muncul sebagai jiwa penolong, sebagai juru selamat, tetapi ternyata wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, leungit sirna euweuh naon nu ku manehna dibuat-buat jadi kasyirikan teh. Geus puguh patung euweuh Kangjeng Nabi Isa na ge, Siti Maryam na ge teu tanggung jawab. Saha nu nitah mangerankeun aing? Cak Kangjeng Nabi Isa, ngisin-ngisin bae, maya pangeran dilahirkeun. Marah Kangjeng Nabi Isa, Bahkan nang tangan Kangjeng Nabi san, wahai kaum Nasrani, Kristiani, Katolik, Protestan, maju. Saha nu ditamangerankeun ka aing? Ja aing mah baheula teh jaritakeun, aku adalah Isa. Aku adalah manusia. Aku adalah sebagai utusan Tuhan. Tuhan yang asli adalah Allah. Sembahlah Allah yang Maha Asih, yang Maha Kasih, Maha Tunggal. Ja aing mah kitu padakwah teh, kulaon ku sia di pangeran aing. Aing izin ke pangeran bahwa aing teh di pangeranan ku sia. Marah Kangjeng Nabi Isa. Tidinya leos wa dhalla anhum ma kanu yaftaru. Leungit Kangjeng Nabi Isa. Nu kunyana kuari dianggap juru selamat, juru selamat, juru selamat. Nyaman nyarekanan heula, sanggeus nyarekanan wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Leungit ter eueuh Kangjeng Nabi Isa nama ka surga. Tinggal Katolik, Kristen, Protestan, Yahudi, Yahudi jeung berbagai agama-agama kafir nu kuari nyana dituduhkeun ku urang, nyangkal ka urang. Deh, bagaimana keyakinan cek manehanana? Ya kami ge sarua boga kitab, kami kitab Weda cek budak, kami boga kitab Wisnu dan lain sebagainya, kami boga kitab Taurat, kami boga kitab Injil, lain Al-Quran bae boga kitab suci, lain muslim kami ge baroga. Kuari mah kitu nyana ngomongna, jagang ke di hari, jagang ke di akhirat. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, nyulusup hidayah ku Gusti Allah diasupkeun ka dada urang. Nu mantak sing hade ulah lepas, sing hade jadidu imanakum bila ilaha illallah, perbaharui iman maneh ku ngucapkeun la ilaha illallah. Nah, nu mantak besi aya anu encan talkin zikir lantaran loba yang nu talkin zikir. Nu enggeus atuh geus, nu endek insyaallah Jumat hareup urang talkin zikir deui. Jang naon ieu? Jang jadidu imanakum bila ilaha illallah. Ke geus datang ka akhirat mah engke urang nalangsa ieu lah qad khasiru anfusahum, rugi, merugikan diri sendiri. Cak kafir, aing hanjakal teu iman ka Allah, ka Muhammad jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim. Cak musyrik kitu keneh. Cak jelema nu teu make Al-Qur'an, hanjakal aing iman mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tapi aing teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim. Qad khasiru anfusahum. Tidinya bakalna wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang kabehan ditetapkan iman Islam, dibere mantap keyakinan urang, yakin ka Allah, ka Rasul jeung ka kitab Al-Qur'anul Karim, sehingga urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala, di bawah naungan bendera Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui, besi aya nu deuk talqin zikir, insyaallah Jumat hari. Wallahu a'lam.